dari manting tipeting ngalayang ka kalayangan neangan nulawas ilang baturna duka kamana dadari manting tipeting ngalayang ka pilemburan hati bingung kapigan ru nu ilang kawas nu punu memang kumana manehna kacida rasa moka kadung sagede gunung kumaha nyapi lampahan dadari kabawa angin dewasa nandangan lahat tos tekade ngedei sorana boa-boa boa-boa tapi palias tei dari manting tipeting ngalayang ka pilemburan hati bingung kapigan ru nu ilang kawas nu pundu memang bongana manehna kacida rasa moka kadung sagede gunung kumaha nyapi lampahan dadari kabawa angin dewasa nandangan lahat tos tekade ngedei sorana boa-boa boa-boa tapi palias teing dadari manting tipeting ngalayang ka kalayangan neangan nulawas ilang baturna duka kamana.